Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade ngeraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kileksa ayeuna nincak bagian ka-50. Mangga atuh para mitra wilujeng ngadangukeun di acara etang-etang hiburan pangbeberah mana. Salajengna para wargi sadaya, urang parantos ngadongengkeun perkawis sugana sareng mimin anu mana harita mimin nabrak jalmi teh. Sareng deui harita sugana parantos naon teh ngawurukan kanu janten pamajikanana perkara nu aya patula patalina sareng urusan tanggung jawab. Mangga urang teraskeun para mitra etang-etang hiburan pangbeberah mana wilujeng ngadangukeun. Kaum dangu, mimin ungut-ungutan ngarti kana maksud omongan salakina. Tapi di jero hate leutikna asa aya nu nyelap jadi halangan. Sabab naon-naon nu dicaritakeun ku sugana teh teu nuju jeung cita-citana asa disengker asa dihalangan maksudna teu dibere kabebasan. Kumaha kaharti mimin? Kartos pisan, Kang. Sanggup ngajalankeun atawa henteu? Sangem sedayana bade dijalankeun ku abdi kalayan tanggal waler. Salena sabios akang mah teu kedah ilu biung kana urusan ieu. Oh syukur. Akang ngarasa bungah boga pamajikan tanggung jawab kana naon-naon nu geus dipilampa. Jung ayeuna mah teang heula ka rumah sakit. Wayahna cape meuseun mah mumpung urang keneh. Akang rek leuleuh heula yeuh. Awak biasa ringsek bakat ku cape. Cek sugana ngajurung laku.
sangkan ini nguruskin anu katabrak teh ka rumah sakit. Nah, Kang, da leres abdi ge hoyong terahila di dituna. Nanging kumaha perkawis artosna, Kang, dili peryogi ayeuna? Cek Mimin bari nangtung. Panon melong ka salakina, ulah riwang tepungan heula. Boga wewenang di rumah sakit bejakeun ka anjeunna. Yen Mimin tanggung jawab kana sakabeh pamayaran. Titipkeun sakalian sangkan eta jalma diubaran sakumaha mistina. Sing nepi ka jag-jag deui. Jawab Sugana tegas atuh geus kitu mah Mimin teu ngomong deui. Kop kana kunci kontak leos init buru mobil nu diparkir di buruan. Dius ngajug-jug ka rumah sakit. Kocapkeun Sugana harita ngajentul bae dina korsi. Jadi malawung para mitra. Tas nyarita jeung Mimin teh sakapung aya rasa kaduhung geus nyeun tindakan kitu ka Mimin. Sakapung ngarasa puas asa geus hasil ngabudalkeun sakabeh bang baluh hate. Tapi sirah karasa lieur kawas-kawas mabok balas boba pikiran. Aya-aya we, ieu mah jadi halangan teh. Itu ieu lah. Teu ieu itu rupa-rupa pisan hirup teh. Kudu kumaha mun geus kieu yeuh naan teu wae Mimin sina ngurus ku sorangan atawa bantuan ku aing. Tapi ah, salaki ku bisa carudan pageu ulah luak leok pipikiran. Mungkin abis ini nyaluntang di ka aing Mimin teh sarta omongan aing mau dianggap. Kena ini masih nak diajar tanggung jawab susuganan kaharip nama sadar. Ulah roya jeung resep pamer harta bana. Akhirna Sugana teteg hate. Rek ngantep ka Mimin sakumaha nu geus disaasaut diatur tadi. Jung Sugana nangtung tuluy asup ka kamarna. Goledag ngagoler dina kasur panon meloong kana lalangit. Nganteur lamunan anu ngabelesat kana jauh ngan aneh sakitu mineng ngahuleng teh ka anak pamajikan kana geus lila ditinggalkeun mah tara inget. Hate Sugana jiga nu geus kabuleng ku pangaruh Mimin kawas dukeuna ku temung. Dina waktu sarua Mimin nyemprung dina sedan ngajug-jug ka rumah sakit. Teu kumisi lila geus tepi tuluy muru ka kamar nu dipake ngarawat korban tabrakan teh. Sanggeus tatanya kana ngajaga di dinya. Akhirna Mimin tepung jeung cilaka, tapi can bisa ngobrol sabab can sadar sarta keur ditarekahan ku dokter. Dokter, kumaha kaayaan nu katabrak teh? Tos tiasa nyarios? Cik Mimin panasaran. Manehna geus teh sabar hayang nyaho kana nasib eta jalma jeung hayang nyaho saha-sahana. Ujung-ujung nyarios teh acan sadar-sadar acan. Nanging teu kedah hariwang margi tatu teu abot ukur di luar wungkul. Dupi salira kula wargina tanapi naon? Dokter neuteup ka Mimin. Abdi mah wargina nu tanggal waler kana sagala rupi waragad pangobatan. Abdi hoyong terang saha itu nu saleresna? Cik Mimin gugu. Ongkoh ngaku wargina tapi teu wawuh kana cilaka. Dokter kerung harita ret kana cilaka ret ka Mimin. Lila-lila pok nanya deui ayeuna mah leuwih daria sabab dokter teh geus lila ngarep-ngarep kula warga nu katabrak aya nu perlu dibadamikeun. Disuhunkeun rido galihna we kanggo nerangkeun saleresna. Dupi salira teh kula wargina atanapi nu nabrakna. Mangga saurkeun ulah asa-asa. Da moal janten sabios-bios. Sim kuring peryogi badanten kanggo nulungan ieu jalmi. Tah kitu maksad teh. Cek dokter sopan jeung daria. Oh, nuhun atuh dokter, salosna abdi teh nu nabrakna. Nanging urusan sareng polisi tos rengse serta putusanana abdi kedah tanggal waler kana ieu kajantenan. Jawab Mimin satarabasna. Teu wani ngabohong deui ka dokter, nya nuhun atuh upami kitu mah. Janten sim kuring regreg. Kieu ieu teh, Bu, nu cilaka teh teu acan kapenak identitasna. Jenengan sareng alamat teu acan kapenak, margi teu kagungan kartu penduduk. Oge teu aya nu kenalin. Ari bade ditaros teu tiasa margi teu acan sadar. Taina kaleresan aya ibu nu tanggal waler sakantenan sim kuring bade ngawartosan. Yen ieu jalmi kedah dirawat di rumah sakit sakirang-kirangna saminggu. Margi aya bagian-bagian nu meriogikeun pengawasan sacara taliti. Dupi nu janten masalah waragana da ieu Bu. Sarios abdi nu tanggal waleragan mana dokter? Sabarahaeun? Mimin kawas nunangtang. Hayang geura nyaho kana jumlahna bayaran. Teu acan kenteng anu biayana, gawe diperhetangkeun margi teu acan katinga duka sabaraha heun.
Nu penting mah kedah aya nu sanggem kanggo nutup eta waragad. Margi pengobatan sareng perawatan teu leupas tina masalah waragad. Upami ayeuna ibu sanggem, ayeuna pisan tepangan bagian administrasi di kapal pali tutuh. Dokter nunjuk ku mimin direret bari unggeut. Mana abdi bade nepangan ka ditu, Nenging? Abdi bade tumaros dupi nu katabrak teh kumaha kaayaan ayeuna? Na abot atawa pinte? Disebat abot, henteu nanging teu tiasa gagabah. Singkuring sareng rerencangan parantos usaha sate kapola kanggo nulunganana. Alhamdulillah tos aya titik terang sarta agung harepan. Nuhun atuh dokter, abdi mah titip. Mugi sing laras-laras we dina mariosna, pamugi sing tiasa engal damang deui dina waktos anu teu lami. Eta mah kewajiban Simkuring, mangga bade diusahakeun. Geus reng sebadami mimin amitan ka dokter tuluy nyampeurkeun ka bagian administrasi. Didinya badami sakumaha mistina sarta mimin geus nanatangan bari jeung mere alamat. Pikeun kalancaran masalah eta. Satuluyna mimin balik paroman katara alun sembih jeung haneueul bet kudu ngalaman kitu. Tapi ayeuna mah hatena sadar, memang manehna kudu tanggung jawab. Gancangna carita para mitra sadaya, saminggu geus kaliwat sugana jeung mimin kacida hariwangna. Sok sieun nu katabrak teu tereh-tereh cagir. Mimin unggal poe besuk ka rumah sakit tapi can meunang beja nepi ka bungahan. Sabab nu cilaka can meunang balik masih kena perlu dirawat. Dina hiji poe sugana jeung mimin ngobrol di tepas, mimitina mah nyaritakeun kahirupan sapopoe tuluy kana widang usaha. Akhirna nepi kana urusan anu di rumah sakit teh. Min, kumaha anu dirawat teh, naha aya kemajuan atawa acan? Abdi kita acan terang, Kang, margi unggal ka ditu sok kaparengan nuju di parios, abdi teu kenging nepangan. Mung ari saur perawat mah tos sadar sarta tos kersaeun tuang, kitu saurna teh, Kang. Ira acan bisa mulang ka imahna. Jeung saha acan eta jelema teh naha awewe atawa lalaki? Sugana kawas nulimpeuran. Padahal mati heula geus dibejakeun yen nu cilaka teh awewe geus kolot. Duka da abdi kita acan kenging wartos, mun jelas mah moal tiasa engga-engga ada gening teu aya wae wartosna. Abdi mah hariwang, Kang, bisi lami pisan dirawatna tantos bakal ageung waragadna. Ya eta mah risiko, keun bae sing sadar we. Barang keur gunem catur kitu. Kuring aya nu datang sanggeus uluk salam tuluy asu. Gek diuk dina korsi sugana colohok mimin ngajenghok. Manehna nyaho nu datang teu utusan ti rumah sakit. Aya naon, Pak? Mimin nanya bari jeung reuwas. Ieu dipiwarang nyangakeun serat nih. Eta song utusan teh mikeun surat ka mimin. Gancang ditampanan sarta tuluy dibuka panon molohok kana surat nanu diilo. Isina teh matak teu matak reuwas. Aya naon, Min? Cek sugana panasaran. Panggilan ayeuna kedah ka rumah sakit, Kang. Akang bade ngiring. Moal, Min, ah. Apaan sagedap deui bade ka Cimahi, Akang teh. Margi geus janji jeung pasudia. Kumaha atunya? Mangkaning mobil ngan hiji ye. Sugana bingung manehna moal bisa ka rumah sakit. Upami kitu mah sawios abdi bade ka rumah sakit mah. Bade kana beca we da gampil. Mun abdi periogi artos bili diri tu disuhunkeun, Kang. Cik Mimin rada hariwang bisi salakina can nyekel duit. Ohnya kitu atukeun Akang rek ngajajapkeun nepi ka jalan na pasturnya. Bari sakalian jinit ka Cimahi perkara artos saya gida. Geus kitu dua nana gesat gesut bangdan. Ari utusan amitan rek balik ti heula da bawa motor. Tekung sinila sedan sugana geus kaluar ti pakarangan bius ngajugjug ka rumah sakit. Barang srog ka hareupeun rumah sakit rek di sedan eureun. Jerut mimin turun tuluy asu. Sugana terus ka Cimahi rek ngumponan janji jeung babaturanana. Lain teu hayang nempuni cilaka ngan waktuna samporet pisan, kapaksa mimin teh aras urus sorangan. Cageur kitu si bibi teh kumaha mun parnanya cilaka meureun? Ceuk hate mimin bari terus lumpang muru ka tempat nu dirawat teh.
Mitra kaum dangu, akhirna serog tepi. Kasampak teh aya nu ngariung tiluan, perawat awewe duaan. Jeung pasien geus jagjag saurang atuh mimin ge atoheun sabab muka tabrak ku manehna geus jagjag deui gancang nyampeurkeun. Wilujeng ibu tos sehat pisan, kituna teh bari ngajak sasalaman. Gap ditampanan ku eta awewe bari ngajawab sopanaker. Alhamdulillah parentos sehat ibu teh Neng. Hatur nuhun kana kasayan salira nu parantos nulungan ka abdi nu cilaka. Cik eta awewe bari terus pungkul. Mingit-mingit pangalaman geus kaliwat. Ih, sanes ibu nu nganuhunkeun mananging abdi nu kedah nganuhunkeun teh abdi nuhunkeun di hampura. Sabab ibu teh katabrakna ku mobil abdi, hapunten nyabunya. Cik Mimin Dariana ker manehna rumah sasala. Sawangsulna Nen, hapunten pisan ku bibi. Nanging kumaha tu ayeuna naha bibi teh tiasa wangsul. Cik eta awewe kawas nugus teu betah aya di dinya. Hayang geura balik ka imahna. Kantosan bi, abdi bade beberes sirahnya. Mimin ngareret ka perawat nu aya di dinya, nu direret Surti. Saurang ngaliwas nguruk kantor pembayaran nu saurang deui ngabejaan ka Mimin. Sangkan beberes di kantor bae ari pasien ditungguan kumanehanana. Leos Mimin ini rek beberes urut biaya perawatan. Tika catur kumaha beberes na pokona mah. Sagala rupa geus rengse. Torojol Mimin nyampurkeun deui ka pasien anu rek balik, jek diuk dina bangku. Ibu sadayana parantos rengse, ibu tiasa muli ayeuna. Nanging saat acana muli ka bumi, langkung saya urang karolompok heula gerayu. Aduh yang ngobrol sareng ibi teh. Hoyong terang kana sagala rupina, saja dengan ibi bibi teh cek. Mimin nambar nyata bari nyetu. Bibi mah pun sarami, Nen. Cek eta awewe tetela bisarami. Manehna meunang kacilakaan basa keur nyider dina raraga neangan anak. Oh, Bu Sarmi nuhun atuh ngenalkeun abdi Mimin. Kersa karerompok heula da caket di Setia Budi. Mimin marah mae bungahin. Unyuk sumangga Nen, bibi mah ngiringan we. Nuhun Bu mangga atuh urang wangsul ayeuna. Tos rengse urusan di dieu mah. Mimin nangtung tuluy amitan ka perawat. Nu aya di dinya malah bisarmi ge nunjungan heula bari amitan. Sarta teu poho nganuhunkeun ka eta perawat nu geus ngurus bisarmi kalayan hade. Barang geus tarapti bra duanana miang kaluar ti rumah sakit. Barang geus aya di jalan Mimin kapaksa nyewa bemo sabab teu mawa kendaraan dius bemo ngajug-jug ka imah Mimin. Tekung si Wila geus tepi cereng ongkosna dibayar bemo balik deui supirna marah mae bunga sabab minang bayaran nu mucekil. Ari bisarmi para mitra tuluy dibawa ka jero imah sina diuk dina korsi nu empuk. Mimin can waka ngajak ngobrol manehna nyadiakeun heula keur nyuguhan bisarmi. Sanggeus saya gisor disuguhkeun bari nyarita. Mangga dileut heula Bu. Ula asa-asa di dieu mah abdi bade gentosil acuknya hareudang. Unyuk sumangga Nen, hatur nuhun. Jawab bisarmi bari rengkuh hormat. Manehna serab ku kaayaan di imah nu protek sagala aya kawas di karaton bae. Bisarmi geus bisa neguh yen nu bogana teh tangtu lain jalma jore-jore. Mimin asup deui ka kamar Dalila disalin heula baju ku paranti di imah. Ari bisarmi gawe nararat-reret numpuan parabot nu sing sarwa endah. Kawan tu hargana ge marahal. Jelema jegut jiga nama ieu sabab kaayaan di imah meunang sagala alus. Alahbatan di imah urut lungan aing bareto. Kaparengan bisa digawe di dieu betah jigana aing teh. Cik bisarmi kalah ka ngalamun teu malire kana susugu. Lila ngalamunna teh nu ahirna boga deui pademadegan. Yen lamun digawe di dinya tangtu waktu teh beak dipake digawe moal bisa neangan rojali. Atuh jadi mureng kedeui hatena malah mangomong sorangan. Lamun ngababu deui kajabat dicape teh moal aya waktu keur neangan rojali. Mun nyider deui we mun katalangsara mah karieup balik we ka Jamdarta.
da geus nyaho, geus nyaheun, geus karasa nyaheun ka aing. Kitu ceuk Bisarmi. Mun lalaunan ukur kadenge ku sorangan. Tekung Sinida Torojol mimin nyampurkeun deui geuk diuk pahareup-hareup jeung Bisarmi ret kana susuguh weuteuh keneh. Bu, ulah asa-asa mah ngadileuh teu lah atuh hatur lumayan. Sok ulah isin-isin da ngahaja kanggo tuangin sanes tongtoneun. Mangga, Nen. Bisarmi kapaksa narima kana susuguh. Hatena mah asa-asa sabab era ku boga imah. Untung mimin ge surti manehna mahiran semah barang dahar sabiasana. Upi bibi ti mana kawit? Naon margina harita tiasa kadupa ku mobil? Abdi teu reuwas margi teu katingal aya nu meuntas. Mimin mimiti ngajak ngobrol, hayang nyaho kana lalakon Bisarmi. Kieu Nen, bibi teh nuju milarian pun anak, nu tos lami teu tepang sareng bibi. Tos tahun-tahun lunta ka kota, tapi teu acan aya muli. Sarta dugi ka ayeuna teu terang nasibna. Bupi harita, pangda bibi kadupak mobil teh bibi nuju ngalamun. Leumpang ge asa teu napak, margi ngemutan pilampaheun. Sarta emut ka pun anak, nu teu acan kantena nasibna. Tah kitu margi nama Nen. Jawab Bisarmi terang-terangan. Bupi kawit di mana? Di kampung bibi mah tebih pisan di pasisian Sumedang. Lemurna katelah Cileutik. Jawab Bisarmi deui teu weleh sopan. Tos lami aya di Bandungnya? Sok di mana linggih? Lami nanging duka sabara taun da bibi mah tos teu emut kana mangsa. Tara milangan bulan sareng taun bupi matuh mah tara tangtu. Di mana we poekeunana da teu gaduh baraya di dieu teh. Mimin colohok panon mencerong kana beget Bisarmi, hatena jadi ngangres watir ka Bisarmi muka talangsara. Sabab kulempo kaket kana pakeana ge jeung tantungan ka taksir tantu jalma leutik anu sangsara. Sangsara ieu teh. Keunalah. Memang jalma sangsara. Kumaha nya mun keke. Jigana mah burung daekeun mun ditita digawe di ieu teh lah. Mun butuh ku babu aing teh. Ceuk hate mimin bari terus ngeuteup kana beungeut Bisarmi. Nu diteuteup nuluk tungkul inget ka anakna. Bu, bade kumaha maksud ibu ayeuna? Mimin nanya deui. Bade wangsul we ka Bisarmi bingung balik ka mana apan manehna teh teu boga tempat matu. Teu boga imah nu tetep. Ka mana, Bu? Mimin ngadesak beuki panasaran nempo Bisarmi nu asa-asa.
malah katara bengit napias. Kamana we nenda bibi mah tega dupa mah Tuhan. Akhirna bisa miwak cabalaka ngabejakin saknyana. Kumaha upami di dieu we sareng abdi, malah urang abdi tega dupa batur keur titaheun. Karayan babantu, kumaha kersa upami dijieun juru masak di dieu. Keun ulah salempang da digaji. Cik Mimin ngedalkeun maksudna. Da pugugus lila hayang ngebogaan babu ngarah manehna teu capek teuing. Hatur nuhun we kana kasayaan mana nen nanging kanggo sabentawis mah. Bibi teh bade ngimut heula moal wakanampi. Kahiji teu acan teteg hate, kadua na hoyong reureuh heula nu tenang. Atuh katiluna bibi teh panasaran hoyong milarian heula pun anak menawi kapenak. Bisarmi teu narima kana tawaran ti Mimin hatena teu mikeun. Bade ka mana atuh Bu, apan teu gaduh tempat mah Tuhan nu sanes? Mimin heranin, teu kagungan kabatur mah geura gaduh mah keur sorangan gitu. Kedengar kieu. Bade ka mana atuh Bu, apan teu kagungan tempat mah tuh sanes gitu. Mangga. Urang teraskeun deui para mitra. Mimin heraneun hatena salempang bisi Bisarmi katalang sara leuwih ti ngeus-ngeus. Bisarmi bingung akhirna inget ka Darta. Kieu nen bibi teh memang leres teu gaduh tempat pamatuhan. Sareng teu gaduh baraya di kota. Nanging saminggu nu kalangkung waktos bibi mios kantos di amanatan ku tilas dudungan. Yen upami aya naon-naon kedah ka anjeunna da deui, da anjeunna ge peryogi keneh ku padamu. Tah kumargi kitu bibi teh bade sumangem heula ka anjeunnana gampil ka payun bade nepangan deui ka nen. Di mana urut tunungan bibi teh? Naon sababna make liren di damel? Tunungan bibi teh dicicaheum ari pangaliren teh bibi teh emut wae ka pun anak, koyong engal ka penak. Tah kitu maksad teh. Mimin ngahuleng. Manehna mikir sajroning hate naha kudu kumaha mun geus kieu. Lila-lila menang putusan pok nyerita deui. Kieu we tuh ebinya inanya, ayeuna mah mangga bade angkat kamana-kamana oge. Nanging enjing pasusonten kedah kersa sumbing deka dieu. Nah bade nampi atuh nepi henteu tawaran ti abdi. Kukitu kukieu nyuhunkeun walaran nu tegas. Kumaha upami kitu? Unjuk sumangga nen tangtos enjing bade ngadeuheus deui ka dieu. Manawi aya milik sadayana ulah aya halangan harungan. Ceuk Bisarmi nyanggupan. Da maneh nage ari hatena mah bungah sabab aya nu mere pagawean. Ngan perlu mikir heula sing apik bisi kawas bareto. Jeung deui hatena can teteg asa ruas keneh urut katabrak. Tah kitu atuhnya binya. Ongkoh abdina bade pupulih heula ka salaki supados lancar kanggo ka payuna. Mangga atuh dileueuh teh Ibu. Sawias ari teu acan ka imut mah ulah maksakeun. Mangga nen hatur nuhun. Saterusna Bisarmi jeung Mimin teu ngobrol anu lain-lain. Para mitra, hapunten, ngobrol anu lain-lain, meni sagala dicaritakeun. Ngobrol bari barang dahar lila-lila mah Bisarmi jadi congah, teu kagok teuing dina cumarita. Akhirna samada amitan Bisarmi balik ningalkeun imah Mimin. Ku Mimin dibahanan duit keur ongkos sarta cukup keur dahar saminggu. Sangis aya di jalan Bisarmi bingung naha kamana nya kudu init. Tangtungtung ngaleumpang sakaparan para nuturkeun inung suku ngider di kota Bandung. Teu karasa poe nepi ka wanci magrib Bisarmi beuki bingung. Koloyong ka emper toko gek niuk dina teras bari ngalamun. Ras inget yen manehna boga duit pamere Mimin ret kana dagang bubur. Kabeneran keur lapar aya nu dagang lumayan. Eueuh sanggeu aya bubur keur nama-nama tanaga. Ngarah ulah leuleus teuing. Duit kudu diawet-awet ngarah cukup sabulan. Cik Bisarmi bari terus nyampurkeun kana dagang, harita jajan saperluna. Kaayaan beuki poek langit ceudeum jiga rek hujan. Lampu-lampu geus baranang ti unggal imah, Bisarmi mikir manehna milih-milih pilampaheun, naha mending balik ka imah Darta atawa tuluy ngalalana. Ah, isukan ngarek nepungan jang Darta we, aing kudu menta pamanangan ti manehna. Nah, satuju mun aing digawe di enen. Jeung deui aing perlu aya nganteur sabab keueung ari sorangan mah.
Ay, hanya kata nanyakin carogena nah saha tatanya. Cek bisa remihan eulun. Sabab tipati loba tatanya ngenaan mimin. Tinyahu itu iena lantaran asa era rek tatanya bisi magar kinculang. Tapi ah kapan isukan aing terekan itu. Mening kaci cahum heula ngarah bisa tepung jenjang darta. Bisi maneh nadi depun sabab aing kungsi janji yen rek balik deui teh mun teu hasil. Sanggeus mikir nepi ka palebah dinya. Bisa remi teu malire kana poekna peuting. Geus yeuneun ku hujan anu baris turun harita keneh leumpang maju ka wetan rek balik ka imah darta. Teu kacatur di jalan samemeh tengah peuting bisa remi geus tepi ka imah darta. Harita tiisin pisan sabab darta geus sare tibra. Atuh bisa remi jadi bingung teu wani gageungkeun kana sare. Tapi balik deui matak sangsara sabab hujan geus mimiti turun. Tungtungna bisa remi teh cameot di hareupeun imah. Teu wani kaketrok dasieun matak ngaganggu ka darta. Kapaksa bisa remi teh sare dina teras. Bari jeung kairisan ku cai hujan. Tapi teu matak jadi halangan sabab bisa remi geus tuman hirup sangsara. Ngalaman kitu teh asa biasa. Kocapkeun isukna. Darta geus hudang kageungkeun ku raungna hayam jago nu kongkorongo. Berai muka panto hareup barang breh nempo anu ngarengkol dina teras. Meninga jenghok bakat kuruwas sabab moal kasamaran eta teh bisa remi. Mak, mak, kunaon ieu teh? Ngagoler di luar. Aduh kawas lain kolot. Nah tuh bet nyiksa diri mak teh. Garing mak. Darta tetep nyebut mak ka bisa remi. Asa geus ngeunah kitu basana kulisik bisa remi lilir. Berai bentak tuli gigisik sarta ngareret ka darta. Mak, kunaon kulang di luar? Darta nanya deui bari neuteu. Ujang mate kapeutingan. Rek ngaduhdangkeun ka nu sare teu wani kapaksa we sare di luar. Sabab bisi ngagaruwahkeun ka Ujang. Puguh ge matak sedih Ujang sakali ieu mak mate meunang kacilakaan. Uluh, da kunaon mak? Jadi kawas. Ke. Kawas kasaha we mate menituan tun ngaguingkeun. Gedor eta pantona da moal matak naon-naon. Darta haneuleun watir nempo bisa remi. Kaayaanana jiga ruksak bungit pias awak begang panon celong. Mak teh can hasil mangihanu jadi anak Ujang kalah kakadupak mobil di Parapata. Tuluy dirawat di rumah sakit meunang salapan poe. Untung nu dabrakna bageur daekeun ngabiayaan nepi ka cageurna. Tak ieu suku tatu sirah tatu palipisan jeung puhu ceuli bocok. Bisa remi ngarampaan urut tatu nu harita geus cageur deui karita pakna. Thank you.
Darta harita nyarita deui. Kutan teh kitu mah, ayo atuh dilebet mah. Ulah ngobrol di dieu, tu pantas di luar mah. Darta kajero tuluy ka dapur rek naheur cai. Misarmi teu baha tuluy kajero geuk diuk dina korsi bari rarat-reret. Nempuan kaayaan di imah Darta tapi tetap jiga baheula. Mak, abdi teh salila ditinggalkeun ku umat teh teungeun hate, teungeun cicing, melang jeung hariwang. Bisi mah katalang sara. Teteh lah bukti mah keneh kacilakaan. Na kumaha lalakonna mak? Ceuk Darta bari geuk diuk panon melong ka Bisarmi. Mak teh kakarasa poé ngider neangan anak. Kalina mah rek ngider di terminal beus atawa di stasiun kareta api. Tapi kakara oge tapi ka parapatan jalan Jakarta mah kadupak sedan nepi ka teu inget-inget bakat ku riwas. Harita teh mah rada ngalamun mikiran jadi anak. Nyamuna sabah we rek cilaka oge da salah sorangan. Ari inget deui geut aya di rumah sakit, suku jeung sirah diperban. Ngagoler dina ranjang leutik. Di hareupan ku juru rawat saurang. Nyati harita mah teh nyaho yen mah dirawat di rumah sakit. Kalayan waragadna ditanggung kunu nabrak emak. Ari kamari emak teh bisa balik, malah emak dipapagkeun kunu nabrak emak teh tah kitu ujang. Ceuk Bisarmi nerangkeun pangalaman hirupna. Oh, kutan teh kitu. Untung we anu ngabiayaan atuh kumaha mun henteu. Cilaka meureun tuluy kumaha ayeuna emak? Darta nanya deui. Pangna emak ka dieu teh rek menta tulung ka ujang, menta dianteur ka imah nu nabrak teh. Ai kudu nama engke pas sore mages janji rek datang sabab di omat-omatan kudu datang kumaha daek nganteur emak ujang Bisarmi can rangkeun maksud musanyana pangawe nganteur emak malah mah panasaran abdi ge hoyong tepang sareng nu nabrakna tapi bade aya naon cenah emak bade masian parurugi atawa kumaha Darta panasaran. Hatena kumejot hayang geura tepung jeung nabrak ka Bisarmi. Kieu sanama ujang. Emak teh ditawaran pagawean ku manehna teh sabab. Manehna teu boga babu di imah teh ngan sorangan bae. Tapi ku emak teh can dijawab sabab emak teh bingung jeung lalungse keneh. Tah kulantaran kitu emak teh dititah mikir heula sarta engke pasosore kudu datang deui ka ditu. Bari mawa jawaban nu pasti. Aina rek nanya ka Ujang, naha tarima atawa ulah nu mere pagawean teh Ujang? Oh, kitu. Kumaha atunya naha tarima atawa ulah? Ayeuna kumaha emak we teh malah da nu bade ngadamel ge emak. Upami kaduga sarta kahartos hasil nanya teu naon-naon ditarima oge. Tapi saena malah sing asa keulang nyambutan emak. Ulah gagabah bilih mata kaduhung. Cek Darta teu mere kapastian manehna oge bingung. Ari pikiran mamah kieu ujang. Mun emak digawe di hiji imah tangtu waktu teh beak dipake digawe. Moal bisa neangan jadi anak, tapi mun teu digawe tangtu kahirupan emak bakal jiga bareto. Jadi tukang jajalu sarta sangsara kabina-bina. Jadi emak teh bingung milihanana naha kudu kumaha. Ah, kieu we tu ayeuna mah emak. Urang tepungan heula ka ditu. Engke abdi nu nyarios minta kapastian ngeunaan gaji jeung jaminan pikeun emak. Upami kahartos langkung saya tarima. Keun urusan tuang putra mah ku abdi urang pilarian. Sunggan we aya milik tah kitu emak. Ceuk Darta mere putusan. Manehna geus asa-asis teu asa-asa bebela ka Bisarmi. Nya nuhun atuh ari kitu mah ujang hayu urang tepungan ka bumina. Emak teh regreg ari geus kieu mah teu honcewang teuing. Tah kitu we emak. Ulah seureumutan teuing lah. Ke abdi bade nyuci kopi bisi mah palay ngaleut. Saterusna Bisarmi beberesih heula ka cai. Darta sakalian ngahaneutkeun sangu keur nyampakeun Bisarmi. Sanggeus tarapi brak buanana dalahar ponyok naker. Komo Bisarmi mah lapar ti kamari keneh. Sanggeus sasarap Darta ini heula ka pagawean dan nepungan mimin mah engke pasosore kira-kira jam 4. Bisarmi teu ka mana-mana manehna sare ngareuleuhkeun kacape da karasa awakna lungse. Panon poe beuki nyerelek maju ngulon panas asa namahan moreret. Matak pating jeletit kana kulit tapi sanggeus liwat wanci asa robah meusan.
Tebayang yang teuing jiga tadi dina kaayaan kitu mimin diuk sorangan ditepas. Ngadaguan salakina nu datang na elat. Biasana mah jam 2 leuwih 10 menit geus datang tapi ayeuna ampir jam 4 can aya jebul. Ai-ai. Nah, ka mana ari Karu Sugana? Tara-tara tisasari bet ngalampeng ngampleun kitu. Nang ngalemur atawa aya perlu ka luar kota. Palang siang aya halangan di jalan ieu. Cek mimin hariwangi. Hatena teu pupuh rasa jeung panasaran deui. Cananya keunaan Bisarmi naha rek ditarima atawa moal. Peuting tadi teh teu kaburu diobrolkeun lantaran Sugana datang peuting. Ari isuk teu kungsi dicaritakeun mimina ripuh. Di dapur ari ayeuna Sugana lak balikna sedengkeun waktu nyerelek bae bisi Bisarmi datang manten nyumponan janjina. Ih aya-aya wae halangan teh. Nah kamari ari kamana ari Kang Sugana atunya baku ari geus kieu teh. Tara bebeja ka pamajikan barina oge. Mimin amekeun. Jung nangtung sarta lantrak lintrik ditepas. Lila-lila jut turun kaburuan rek megat salakina. Barang keur luntang lantung gerung aya sedan. Sup ka pakarangan horeng Sugana kakara datang. Atu ari geus puguh kitu mah hate mimin rada teger meusan. Geuat ngabagiakeun salakina tas dijingjing kumanehna dibawa ka jero bari ngaleng Sugana. Hampura Kang Min, balik rada elat yeuh. Sabab aya pagawean kudu direngsekeun ayeuna. Malah mah Kang teh moal lagi di imah. Sabab jam 5 kudu geus aya di Cimahi neruskeun babadanian nu kamari mucan kungsi parat. Cik Sugana Daryanaker. Geuk diuk dina korsi ari mimin ngahuleum. Ingat deui kana urusan manehna jeung Bisarmi tapi teu gugup leos ka dapur ari balik deui mawa baki nu diisi cai enteh sagelas jangkung jeung buah anggur sapiring. Bari tulang heula atawa bari siram heula Kang? Cek mimin bari neuteup rek mani heula we min lah. Abah biasa cerpel kieu yeuh. Punten sadiakeun baju keur salinya, ieu geus kotor yeuh. Sugana nyokot cai enteh regot diinum bangun nikmateun nakar. Nang aku abdi bade disayagikeun. Nanging punten we Kang. Abdi teh sanes kirang sopan sanaos akang capege. Abdi teh bade aya nu ditaroskeun mugi kersa ngobrol sakedap. Cek mimin apik pisan nyaritana. Sabab manehna nyaho salakina teh keur kawuru jeung cape, tangtu moal daekeun diajak ngobrol nu lain-lain. Tapi mun teu ayeuna, moal aya deui waktu bisi Bisarmi kaburu datang manten. Waktosna se'e para mitra sadaya. Dewi kadewe latunya dongeng teh nu judulna Cipanon Indung karya Kileksa dina bagian ke-50. Enjing urang teraskin deui para mitra dina bagian ke-51. Mang Jaya sapara kancana haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga atuh para mitra, minujeng kantun bae ka sadayana. Permios.